Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Al-Fakir Ahmad Sulaiman Kurdi di channel Al-Maqam 2 Official. Pada kesempatan kali ini, sebagaimana yang telah kita dengar pada episode pertama, bahwasannya bagaimana perjalanan Kang Dimas sampai bisa masuk dan mau mondok di pesantren Al-Musri. Sekarang kita akan mendengarkan kisah Kang Dimas ketika mondok pesantren di Al-Musri. Kita sapa saja langsung Kang Dimas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha sehat Kang Dimas? Alhamdulillah, seperti biasanya. Ieu teh ayeuna urang neruskeun perjalanan anu kamari. Kamari kan urang geus pada apal bahwasanna kumaha sih Kang Dimas sampai bisa pesantren di Al-Musri kan, dengan wasilah AOP gitu kan, dengan indika pesantren anu bolak-balik kapangi sore bari jeung teu abus gitu. Tah alhamdulillah esa geus abus. Sesudah masuk pondok pesantren urangnya hayang apa ya? Aya kisah naon wae di pesantren teh pasti rame kan. Pasti rame. Akhirnya urang nanya heula kieu nya. Pas baheula Kang Dimas masuk pondok pesantren Al-Musri teh ya diajarkeun orang tua. Nah gitu, apa langsung betah? Apa nangis heula gitu. Kumaha tah? Jadi kakumpul deh. Lebat aya di Al-Musri. Wah, seorangnya sareng rombongan di Al-Musri. Begitu pulang, Nabi biasa keneh beberapa hari. Sancering ya. Sancering biasa. Ketika seminggu, tepat seminggu, jadinya adik saperih pesantren ya, saperih dahar, tina mendahar mah ya, saayana saanu disadiakeun ku pesantren. Biasana hayam merenya. Biasana hayam, biasana wah, perih lah. Jadinya jauh yang kolot. Jauh jeung batur ulin. Kayak emang mana bisa punya HP bebas, buku panjang ya, bebas kayak. Pas tadi itu bertolak belakang pisan Kenyataan teh berbeda pisan. Berbeda jauh sekali itu. Aku dibayangkan ku Abi, wah bakal enak di masa ternyata. Geus saminggu teh karasanya. Disiplinnya teh banget pisan, sedangkan di rumah kan Bebas hudang jam sabaraha. Hawaii. Pesantren kudu jam sabaraha hudang teh gitu. Kamu 4. Jam 4 subuh. Jam 4 subuh bangun. Kacai menunggu salat berjamaah. Ketika sesudah salat berjamaah ngaji. Jadi tak yuk anu di nu mata kebetah teh padatna pelajaran Padat jadwalnya. Karena tas subuh misalnya tas subuh teh sorogan kampung teh karena kelas hiji teh sorogan teh sapina sareng sulam 2 eta Geus subuh teh. Setiap hari subuh pasti eta Sapinah jeung sulam gitu. sulam pasti sampai jam 6:30. Woi. Sampai jam 6 ya kan, sampai jam 6 dari jam 6 sampai 6:30 di rumah aya opsi namanya teh. Naon opsi? Opsi teh operasi bersih. Oh, bebersih gitu. Bebersih setengah jam dari jam 6 Genap. sampai 6:30 atau mah semua santri tidak ada jadwal pas jam genap mah tadi. Beberes eta mah sadayana pesantren ku santri teh. Ketika setengah 8 jam 8 jam 8 mulai ngaji ngaji jurumiyah kelas hiji teh. ngaji jurumiyah terus jurumiyah aja pagi Di jam setengah 8. dari jam 8 sampai jam setengah 10 2 jam ya. Terus jurumiyah langsung istirahat makan. Sudah makan teh langsung aja ya. Tidak ada ya bisa minum lainnya tapi langsung aja ya kata padatnya padat bisa ngaji. kadang mah lamun
guru nabadal gitu nya anu tengah itu gitu ya ngaji we mungkin dahar mah pulang ngaji dahar dibagikeun jam sabaraha 9:30 sampai jam 11:30 geus aya dahar teh saya eta disediakeun jadi aman aya anu ngahidmah tukang masak gitu jadinya entos beres ngaji di rumah 9:30 masuk di ke kelas ngawas deui iya kailani sorok kailani terus jadinya sampai 11:30 pulang kailulah bangun lohor salat berjamaah nanti 1:30 ngaji deui ya ngaji naon eta teh ngaji kailani deui nu tadi deui sareng yakulu nado maksud sampai asar pas asar makan katanya oh jadi waktu makan teh asar apa pas dina kailulah ge bisa makan anu pagi teh gini bisa ayo waktu makan pagina iraha jadi hari waktu makan mah tidak ditentukan tapi pengambilannya ditentukan gitu. Pengambilannya ditentukan asar makan ditutup dibuka nate ketika sesudah ada asar sampai jam 5 pas makan jam 5 teh ngawas deui tasripan tidak mah tasripan heula tasripan anu matan bina apa namanya tasripan anu 40 oh bagian buku ngekoneng eta nya eta anu saudara bapana eta naos eta setengah jam eta mah setengah 5 makan ke tabuh 5 ka masjid tasripan umum tadi mah tasripan kelasan anu di ayeuna mah tasripan umum jadi sebelum menuju maghrib teh diisi ku tasripan dan maghrib berjamaah sesudah maghrib sarogan deui anu tadi sapina jeung sulam sesudah salat maghrib sesudah wiridan teh sesudah salat maghrib jeung sesudah salat subuh eta teh sarogan eta teh ketika sudah beres adzan isya berjamaah ke kobong langsung aja ngaji deui tak aya waktu luangnya sedikit lah ya wah tembetan di sana itu eta nah jadi wengi teh ngaji sapina sulam tijan kelas 1 ibtidah teh tidak tadi di hari-hari biasa jadi Kamis Jumat libur terus ada malam Senin tarkiban malam Kamis mubaligan malam Rabu setoran jadi malam Rabu setoran oh jadi ketika Kang Dimas masuk ke pondok pesantren Al Musri nu dirasa nu disangka bakal nikmat teh nu biasana di imah teh misalkan hudang jam 8 kacai masih santai dek makan aya tos masakeun nikmat dimasakan makannya keberapa bisa dek nambah loba ge bisa di mamanya ketika datang ke pesantren bertolak belakangnya udang kudu jam 4 udang ditangtukeun sare ditangtukeun tidinya we teu betah mulai teu betah ceurikna kumaha wah jadi ceurik teh gitu betah kieu cerik di tempat era di kamar urutnya kobong era di kobong lupa KWC ya eta gede-gedenya atuh bayangkeun kasih di SMA cerik kana cerik di WC ngajak KWC jangan cerik yang cerik eta ting napakuran naon cerik dirinya teh ceritanya mulai HTT balik geus saminggu teh nya saminggu teh balik ternyata jadi di itu mah 40 hari teh masih kena aya toleransi jangan ngaji jadi itu terlalu padat lah terlalu padat gitu lah jadi jangan penyesuaian adaptasi 40 hari jadi bebas gitu jadi kita kena tajiran gitu jadi kita jadi ngaji teh jadi alfa gitu jadi itu jadi alfa ketika pas 40 hari jadinya perasaan pisan udah geus beunang tajiran ya dalam sebulan kita ngaji 3 kali lah di tajian teh di depan
awewe. Waduh, nikmat utamanya. Sebulan sekali itu. Sebulan sekali teh. Dah, nah kan Baru ieu wae. banget. Ieu wae nah geuning. Dan wah bener itu. Tapi kan dia beuki ka dieu kudu dijalani jadi emang terbiasa jadi kebiasaan gitu ya. Maksakeun heula. Emang masakeun heula emang dididik na kitu di pesantrennya. Tahun 2 tahun jadi biasa gitu. Bahkan lamun misalkan urang teu ngaji, jadi ka urang lagi bete gitu. Waduh. Jadi anak naon gitu ya ada sih. Jadi pokoknya mun teu ngaji sakali teh asa anu kurang we nya tina poe eta teh. Ieu teh rek ka mana gitu rek mun teu ngaji teh rek ka mana. Kawan udah babaturan eueuh. Babaturan ngaji ka apa? Ya, lamun misalkan aya babaturan sarua mah ya. Rada bisa. Ada bisa. Jadi ceurik sabaraha kali apa teu kahitung ceurik di pesantren? Oh, itu 2 kali. Jadi emang biasanya dek sahawai ge komun pertama masantren jika Kang Dimas kan meskipun SMA perdana masantren eta kan. Pastilah ketika masantren teh di rumahna banyak teman dan happy bisa itu bisa ieu nikmat masuk pesantren teh teu sanikmat eta gitu kan. Peurih masantren wajar ketika masuk pesantren ceurik da urang ge sarua mah 3 kali masantren bahkan geus kawin ceurik. Parah Eta nu parah saking cinta karena kampung halaman. Iya. Aduh, tong diturutan eta namanya. Gitu. Tapi jadi lamun misalkan aya gimana orang tua teh anu karunya kan emang sudah pada tahu di pesantren teh wah bagus itu karunya udah kurang di pesantren teh cek dulu habis ya. Lamun aya orang tua yang teu pesantren teh budakna anu teu nitah ngaji budakna tah eta teh mah saukur nyaah di dunia teu nyaah nepi ka akhirat seperti itu misalkan wah ieu geus balik sekolah ya mun ngaji eta teh mah saukur nyaah di dunia nya kan sahari tahu tapi teu nyaah nepikeun ka akhirat teu nyaah ka akhirat mah nya nu pesantrenkeun atawa anu nitah ngaji gitu nya ngabangetkeun kana ngaji teh anu nyaah dunia akhirat gitu. Oh, jadi jika kieu meureun contohna aya hiji jelma anu gawe lah misalkan capek sapepeting. Subuh teh misalkan sok tunduh pana. Ai subuh teh aduh tunduh ai orang tua teh kebanyakan teh dek ngahudangkeun teh karunya. Nya Ada peuting gawe capek atuh naewe teh salat subuh ge da capek karunya. Tah nu kitu teh lain nyaah sabenerna mah. Sederhana. Dalam nyaah mah daripada ke diduruk Nah, mending diudahkeun. diundangkan mendingan ayeuna keneh. Gitu. Akhirnya mah kan diduruk di banjur. Gitu. Jadi ka ibu-ibu sane non kan ibu-ibu bapak-bapak orang tua nu gaduh pala putra kade kudu dididiknya supaya keun teu naon sakola ge sing bener sakolana teu naon ngan ulah mopohokeun anu akhirat mah gitu jadi ngajina ilmu dasar kudu beunang gitu kan ulah teu apal gitu kan da eta teh penting. Jadi kalimat teh ceuriknya 2 kali. Wah, sering. Apaleun tuh babaturan iip teh apaleun tuh bahwasanna Gengsi atuh. Tadi barenya di dia karek cerita di dia. Oh, karek ieu pentana iip mun ningali mana si Dimas baheula ceurik. Jadi ceurik teh teu bebeja nya. Iya, gengsi. Hareupeun si ieu mah kuatnya. Wah, di hadapan orang lain mah gagah. Padahal mah dicai teh ceurik. Oke. Ya, iya udah dibuka gitu kan. Gengsi sama. Oh siap. Oke, Ip tunggu podcast ini ya di meja panas. Oh, gitu. Tah, di samping eta ketika masuk dengan pelajaran yang kuat itu, apa yang membuat bukan kebiasaannya pasti ada yang membuat semangat lah. Kan ketika banyak pelajaran gitu teh pasti pusing eta. Benar. Kan pasti pada punya resep untuk menjadi motivator naon tah eta. Ya, hiji anu emang pengurusna para guru. Bahkan pas 40 hari mah pengurus teh
jadi bilangnya sebagai raja. Diolok eta. Diolok, nyesel dipanggil ke Asli na. asli, ayo bang. Lama lain kita ditawaran. Panggil saja mah. Jadi emang murid anyar, murid lama, ulah nepikeun ka bahar ka ieu. Nu baru. Ulah nepikeun ka kualat ka murid anyar gitu. Ulah nepikeun ka murid anyar teh bikin gitu. Gara-gara maneh hayang balik murid anyar teh ulah kitu. Jadi disugemakeun. Disugemakeun. Ya eta paling pelajaran paling terbekas. Tapi emang dukungan di para pengurus, dukungan di anu saluhureun gitu nya bisa ngubaran karena seetikna karena kebetahan abdi. Mun teu betah sok curhat apa kumaha jeung babaturan gitu urang teu betah euy gitu. Nya eta. Era teh barunya gengsi. Aduh kelas SMA biraku eleko bocil. Astagfirullah, hebat. Eta ketika pas sebalahannya sabulanan gitu itu pernah kehilangan dompet. Ulah Asli. aya duitan teh dompetna. Ayo. Eta karek atuh di itu karek sabulan. Heeh. Otomatis eta karek transfer. Loba keneh duit nya eta teh. Panas keneh. Iya, geus nu asalna teu betah jadi makin teu betah. Karena ngehit dompet itu aya KTP, aya segala rupa di dinya teh. Memang dia disalur ka di Mas Pamungkas di atas di kantor. Eta bade naon ya? Alhamdulillah. Untung apalagi nanti ku jelema-jelema nu baik gitu. Oh, jadi pengumuman eta teh dek mikeun dompet gitu. Nggak iya ke dompet tapi bisa alhamdulillah. Kaubaran sih di jadinya. Wah, kamu pas ke 40 harian mah bisa sering kawannya. Ke rumah santren? Nah, Wah, alihna pelanggaran eta teh. pelang dia ditagi. 40 hari mah santai lah gitu, masih santai. Tidak masuk tajiran. Jadi masih kene ditandaan gitu kan. Oh, di cirian. Udah minculak ya. Wah, ini saking kutu betahna tuh. Neangan kumaha sarana yang betah we. Oh, urang punya kawannya urang da yang betah. Kawannya ii. Waduh. Aya batu alhamdulillah. Beberapa hari dari ternyata pas ketika tepat 41 hari jadinya ulang bisa kawannya. Oh, jadi geus beres karantina lah nya Iya mah geus keringanan deui. Berarti ternyata paksakeun akhirnya betah dengan sendiri. Jadi orangnya aneh emang ngerasa ya emang santri yang memang karek seberapa tahun keluarnya emang sih terbetah kan bisa maksa gitu ya. Jadi guys karek 1 tahun 2 tahun keluar gitu seperti itu ya lah buat tidak begitu keluar bukan emang ada masalah tapi nah kita membuat nyian kebetahan gitu di pasar. Jadi kalau misalkan kayak santri terbetah, jadi ulah langsung nyian keputusan yang langsung keluar. Abis sempat gitu Kayaklah tong ka ieu rame ceritana. Cerita perjalanan Kang Dimas melawan rasa galau nya. Sacana ieu dina masalah penyemangat keneh. Pasti di namanya pasantren teh sok aya penyemangat teh. Aya pasti. Di samping pengurus nu bager, teman nu bager. Aya oge penyemangat nu lain teh itu nu rada istimewa. Iya. Ngerti. Oh iya pasti itu jangan diceritakan pasti. Jadi lamun santri pasti ngalaman gitu nya. Tapi beda versina banyak. Maksudnya beda aja di luar. Nah, kumaha ieu teh kisah-kisah cinta di Mas teh pernah teu gitu apa kumaha gitu. Nah, fansnya kan banyak. Oh, banyak fansnya kan. Jadi kumaha tah ketika mengenal anu diistimewakan ku Kang Dimas pertamana kumaha itu? Saha deh. Kayaknya saha namanya.
inisialnya ini Inisial bener. N. M. Abdi nyerian itu di kelas 2 ibtidah. Oh, Kak Neng N ieu teh. Neng N iya. Jadi nanti 2018. Jadi di 2017 jadinya 2018. Pasti terlami Nah, Kak. ya kumaha Kang Dimas dimulai nyirian nepikeun ka jadi prosesna kumaha itu. Jadi ketika abdi teh akhir kelas Mimiti panggina kumaha mimiti panggina? teu panggil Oh, henteu. Atuh nyirianna kumaha mimiti nyirian? kan ada foto. Oh. Ada foto. Jadi ketika akhir semester libur panjang kan akhir semester besok kayak sudah semua kan tampil di depan para wanita Umum lah ya. tampil di depan keren. Ketika pas bagian kelasan abi sudah sematna wah iya sok sanaja ditutupan tapi Apal we nya. jika nunggu sih ya dan ternyata mantap. Oh, jadi si dek balik-balikan si Neng gitu tampil gitu cerdas cermat. Kang Dimas tinggali gitu. Iya. Padahal dicadar ya. Nah, Cadar kan Kang Dimas teh punya ketajaman mata yang kuat jika namanya insting lah. mungkin. Wah, geulis euy didinya teh nyirian heula nya. Iya. Nah, terus Nyirian saliwat. Ketika kelas naik tingkat, ketika ngaji hijikeun kan ari masih kelas sanawi tidak ngaji hijikeun jadi emang bisa nempuh nanti ayo semester we ketika acara tadi wah iya mabar ini bakal pilih lagi ayo ternyata pas ketika bulan ngecek kalian ada ngaji nanti satu ke ayah pengajian tapi itu seluruh itu sadayana pengajian dihijikeun sareng perempuan tapi salah satunya ayah yang dihijikeun artinya kesempatan emas. oh sakelas Kang Dimas jeung Neng N ieu teh Iya, sekolah. ketika ngaji dihijikeun gitu datanglah kesempatan yang dari kelas 2 tidak ditunggu-tunggu. Iya gitu. Ketika surat menyurat ini asal lempar. Kumaha nyuratana teh kumaha ieu teh? Ya kan hijau itu jangkung Oh, 2 meter lebih lah 2 meteran pokoknya sakit ya sepala habis sakit jadi lamun jalan ge mana tinggal si bawahnya teh aya sakit celah sakit jadi dia dilempar gitu Oh, kami teh nulis surat di nulis surat ternyata ketika lama-kelamaan surat itu lain tertuju kadinya. Oh, nya ada apa katanya saha sieun urang teh. Yuk asal lempar kemudian tujuan kasihan nepi heula di si B gitu. Ketika ini kenal ada gengsi yang nyebutkeun ngaran teh nya. Ketika disebutkeun Dimas. Ternyata maneh lagi Boga rasa. iya. Dikmat. Itu. Jadi gampil gitu jadi yo resep euy. Semangat deh ngaji Beuki semangat. Jadi kadang mah guru catatannya abi Gusti heula. Waduh, rajin deui. Jarang santri nu kieu teh jarang gitu. Maka ketika aya nu kieu aya naon ieu. Ngaji jam 2 setengah 2 teh terus langsung pergi ke tempat ngaji. Sarua jeung si Neng Emang ge badannya setengah 2 teh geus nepi oge gitu. Ya, awal ya misalnya aya ieu Koneksi. Ketika beberapa kemudian ternyata gerah-gerah perjalanan lumayan lama lah kayak gituan PDKT kan Ta'aruf lah. ternyata pas Abi mengucapkan rasa cinta Abi terhadapnya Kekaguman lah. mana lagi menjawab dengan baik welcome gitu atau dibuka ahlan wa sahlan wa marhaban. langgar obat cenah Ieu kasongkeun. Aduh, jadi kan eta teh hatena ge keur kosong berarti nya. Can aya dangan pesan Kang Dimas eta ge digana. iya
Oh jadi sesudah jadian, sudah saling klop, saling terkoneksi, ternyata ada jaringan lain yang masuk. Betul. Waduh. Jadi anu asalna buleut jadi segigi. Wah. Iya. Bagaimana Jadi- perasaan Kang Dimas ketika itu? Nyahona di mana itu? Nyahona ya memang mata saya di mana-mana. Ternyata Oh, kakak kelas. kakak kelas. Ya, Saya tapi di perasaan si Neng enak kumaha? Apa milih Kang Dimas atau milih kakak kelas? nya mana juga anu kedua nana gitu. Jadi berat kedua nama. Ya, kedua nana. Jadi memang mana lebih tampan. Ya abdi meureun sakiayana. Ya mana dirinya tidak akan memutuskan. Masih hubungan jeung Dimas tapi nya karakter teh. Masih saling nyata ungkapan eta masih aya gitu. Dan ternyata lama kelamaan balik pulang tadi itu kurang bebas kurang dilepaskan kurang dirinya. Jadi di sampra saling menyatakan beberapa 9 bulan gitu. Oh, jadi non susuratan teh selama seberapa 8 bulan sebenarnya. Susuratan mah Lain susuratan anu menuju ke pernyataan eta pengungkapan kasih sayang. tahunan tahun Geus tahun susuratan Kang Dimas teh menyatakan perasaan. Di jarak menyatakan perasaan sampai datang jaringan yang lain berapa lama itu? 9 bulan. kurang lebih. Jadi lebih lama PDKT. Daripada bersama. dalam Jadi satu- ayeuna prinsip abdi emang kudu PDKT dulu ulah jadi dan sempat PDKT gitu ya. Ayo mereka teh mah problem ya. Problem, Dek manehna jeung saha jeung saha. Jadinya abdi mulai ngejoin. Oh jadi sanggeus semangat deui ieu nya. Semangat ini semangat. Tiba-tiba ternyata jadinya abdi untuk maksudnya memutuskan keputusan sendiri ya kumaha curhat kekerasan abdi tapi santriin lalaki ieu kumaha Oh ente keur galau teh curhat gitu. curhat ieu kudu curhat ka saha abdi kana curhat Era teh ada gengsi. wah iya geus curhat curhat manehna ngubaran urang gitu lepaskeun masih banyak Yang lain ya. nah yang lain masih banyak wah jadinya emang benar gitu kalau misalkan orang nggak nyeri hati pernah nyeri hati ketika mengalami nyeri hati di luar biasa bisa Mungkin bagi sahabat-sahabat beliau yang tahu pasti hafal. M dan R ini satu huruf yang sangat luar biasa ya. iya dan kronologinya hampir sama Hampir sama kasusnya. kasusnya hampir sama tapi tidak apalah Tidak saling mengoep-ngoep. tidak Oh, tidak. Soalnya Aman. itu kakak tingkat Oh, usianya Ustaz si kawalat. si kawalat guru gimana Tah, ketika eta pasti Kang Dimas teh aya lah ngedown deui mah pasti. ya Sangat ngedown. Ditambah ketika eta di teh udah aliyah ya. Udah kelas aliyah. kali ah Oh, Mahad Ali. Biasanya pikiran Mahad Ali mah sudah tercampur dengan masa depan. masa depan Maksudnya misalkan orang teh hayang bisnis, nah hayang leangan duit, hayang gawe, misalkan aya bakat dina komputer, orang hayang memperdalami gitu. Nu mana bisa ngaganggu karena pesantren. ya Apa Kang Dimas ge sama gitu? sama sempat seperti itu cuma nabi itu di kasihan pencerahan deh ku abdi gitu sobat fokus lah naon wae anu di ieu ke pesantren mungkin
abi melihat contoh di depan mata loba gitu ternyata ditunjukkan kaki si iya ternyata loba contohnya dan gitu. Jadi fokus udah masa kayak pangkalan itu kan melalui itu mas. Apa Dimas boga ieu non hobi atau naon gitu? Ya hobi. Nah, salah satu penyemangat hobi abi oke ya. Kumaha? Jadi ketika Aliyah ya teman, Aliyah abi sempat badai keluar ya teman. Keluar di mana? Pesantren. Jadi di rumah seberapa hari, di rumah seminggu, di situ apa ya? Dalam waktu berapa lama? Semester. Semester teh genep bulan terus bolak-balik ke Pagu gimana? Kan jadinya wah, pelajaran ketinggalan. Keur mama Aliyah teh rada lieur. Wah, eta memang tertengah-tengah, emang ke goncang-goncangna ku kada itu. Ternyata kita nyangan solusi anu emang bakal dibetahan. Aya teh betahna kunaon teh? Balik wae di imah 2 minggu di pesantren 2 PT naon penyebab galaunya? Tah penyebab galau teh eta ku pelajaran teh. Ayeuna kahiji ku pelajaran kahiji abi teh eta teh tos lulus sakola SMA. SMA tos lulus kita rek di dia atau itu ya. Abi sempat mikiran eta kan saat teh mikiran di imah gitu ya. Erek gawe atau erek usaha atau erek naon di dirinya. Dirinya orang dirinya abi neangan solusi anu emang yang ngabetahkeun atawa supaya abi teh cicing heula di pesantren gitu. Abi teh nyalurkeun hobi abi lamun misalkan hobi abi disalurkeun ka dieu asup mulanya ternyata abi teh di dinya teh inget keneh ketika pas harlah NU tahun 2019 mun teu salah abi teh usulan ka kakak kelas teh ustad teh abi teh kieu ternyata ustad oge eta ge emang keur memperjuangkeun gitu ternyata usulan langsung ka pihak pesantren gitu ka ampuh namanya teh putra dewan gitu ternyata disetujui dan didukung. Oh, jadi ketika galau gitu Kang Dimas sempat pusing, frustasi sampai pulang pergi pondok rumah. Bagaimana caranya supaya Kang Dimas teh betah? Akhirnya Kang Dimas punya hobi. Naon hobi nanti itu? Hobi nantinya eta abi teh kapungkur teh fotoan. Oh, Fotoan. fotografi nya. Fotografer. Oh, Jelas. Fotografer. Jadinya Kang Dimas teh ketika betah gitu terus punya hobi yang mana ketika apabila hobi ini dilakukan di pesantren bisa menambah semangat, makin betah sehingga Kang Dimas laporan usulan ke kakak kelas kabeneran ke hari teh harlana Nahdlatul Ulama di pesantren teh. Abi teh emang kan emang aya salah satu dokumentasian abi itu diajarkan ternyata ketika beres acara abi teh usulane kieu langsung gitu dirinya ketika dirinya masih kene mencari alat-alatnya gitu pas jadi dibentukna biro namanya organisasi ya 2020 akhir 2020 Naon teh terbentuk naon eta teh? Media. Oh, Media Al Misri. Jadi pertama kali dibentuk teh pada tahun 2020. Dan Kang Dimas merupakan salah satu orang pertama yang ikut dalam media eta teh nya. Nu ikut ngarojong gitu. Betul juga nih.
lebihkeun ka ieu teh diisian ku anu beda jeung urang media teh media ulah lebihkeun ka jero-jero na media teh anu teu kalugu isian kuno positif jadi urang teh ulah eleh setar lah kudu curi setar ya. Jadi Kang Dimas punya hobi, jadi bagi orang-orang yang beranggapan ketika mondok pesantren teh tidak akan bisa menjalankan hobi itu salah besar. Justru dengan pesantren, dengan ngaji itu merupakan jalan untuk mencapai kesuksesan dalam hobi. Gitu kan? Ketika hobinya cuma sekedar hobi aja mau jadi pahala. Tapi lamun geus ngaji geus apal kumaha. Jadi sagala nanti contoh media Kang Dimas. Ketika Kang Dimas punya hobi media, lamun teu ngaji mah da mau jadi pahala. Nah kitu ya kumpul. Tapi lamun geus ngaji makan eta teh mikirna teh jang pengajian, jang al-musri pondok pesantren jadi punya jariah lah. Jariah ngalir eta teh kasayana teh gitu. Jadi pondok pesantren atau dengan mengaji itu merupakan salah satu keberhasilan dalam mencapai hobi gitu kan. Main bola jadi semester sawal mah aya main bola seminggu sekali gitu. Jadi di kapkeun lah di kapkeun liga pesantren mun di Tasikmalaya nama teh Limida. Liga Miftahul Huda Sapa Santren teh antar kelas teh tanding. Nah, nya kami. Wah, rapi ke lah mun final teh rame gitu. Wah, eta bener. Aya nu wah sagala lah gitu. Oh, jadi kan Dimas ge hobi ini bola teh. Hobi bola ya. Termasuk abi di situ teh bisa dibilang master bola lah. Lamun master bola mah jigana banyak fans mah nya. Kurangnya eta soalna tidak ditonton oleh AWW lain fans lalaki. Lalu atau ada kelas, wah jago main bolana gitu kan. Ai final kita ditonton pesantren itu. Gitu ya. Emang lalaki unggul kan. Nah gitu. Wah, main bola eta tapi yang semester satahun teh genep bulan jadi di semester sawal. Ayana pertandingan eta teh jadi itu setiap hari bertandingnya itu saminggu sakali gitu. Saminggu sakali di semester sawal. Jadi semester mudud mah gitu. Yang kalau di mata termasuk top skor apa kumaha master teh? Itu di top skor. Jadi ai top skor mah eta mah saukur di huapan. Tak abi nu ngahuapanna. Top rukna nya, top marukna. Jadi naon muncul urang mah gelandang lah naon sayap bisa. Nah, gitu. Si Iit ge sayap. Sayap naon? Sayap. Nah, gitu. Eta lah sakalumit tentang kisah-kisah di pesantren ya. Kumaha ieu lamun diobrolkeun kabeh mah panjang teuing. Ieu kali setengahna Iya, sategigana mah saparapat ieu teh. Ngan urang ieu aya nu request na pertanyaan-pertanyaan gitu. Pertanyaan naon itu? Tapi tanya jawab kan kudu cepat. Jadi misalkan abi nanya di mana teh langsung hiji dua dulu langsung jawab. Siap. Ulah gitu. Siap. Nah, ayeuna urang tanya jawab heula jeung Kang Dimas. Siap ya. Saya sudah mempersiapkan pertanyaan-pertanyaannya. Tinggal nanti dijawab. Hadiah. Hadiahna entog 5 lanjut seumur hidup. Wah, siap. Aduh, mana nya pertanyaanna teh? Jadi gitu. Bisa dikasih dan kayaknya di kampung dulu. Buat ting nomor mana sih kok itu ditulisin namanya? Mana kamar itu mana sih? 0877.
Kita langsung saja tanya jawab cepat untuk Kang Dimas supaya segera menjawab ya. Siap. Jangan AIUEO, oke? Oke. Oke. Yang pertanyaan pertama. Ketika sudah jawab disertakan alasannya ya. Siap. Pertanyaan pertama adalah Kang Dimas milih dicintai atau mencintai? Dicintai. Dicintai. Alasannya kenapa? Ya efeknya nanti kalau mencintai, efeknya timbal balik dari dia tidak mencintai saya jadi sakit. Kalau dicintai? Gimana saya? Oh, gitu. Jadi Kang Dimas mending dicintai. Pertanyaan kedua, mending balikan sama mantan atau move on cari yang baru? Move on cari yang baru. Alasannya? Kan mantannya udah punya lagi. Tapi teman mantan yang balik deh? Boleh. Oh jadi gitu ya. Oke. Milih yang cantik tapi matre atau yang biasa-biasa aja tapi setia? Cantik kan Pak? Alasannya? Kalau yang biasa-biasa aja tapi setia, yang biasa-biasa tidak kemungkinan besar tidak bisa diubah. Tapi kalau yang cantik tapi matrenya bisa kemungkinan besar babari diubah. Oh gitunya. Ya itu sih menang matre. Sekarang pertanyaan selanjutnya, pilihan sendiri atau pilihan orang tua? Sendiri. Alasannya? Nanti orang tua salah milih. Salah milih. Bener Pak. Tapi milih sendiri dengan ridho orang tua ya? Iya. Ada lagi? Oh deh. Gak salah. Nantinya. Sekian dari pertanyaan-pertanyaan dan kisah-kisah Kang Dimas ketika mondok pesantren. Mohon maaf apabila dalam percakapan atau dalam podcast kali ini kurang teratur karena Kang Dimas dadakan. Jadi Kang Dimas pulang dari pondok pesantren, saya lihat dan saya langsung ajak podcast. Jadi tidak teratur ya. Sageleyeuna bebas gitu. Terima kasih. Si Abah juga kan dia. Baik.